Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami abi Pasir Fabian Dwi Kurniawan. Abi ti X4. Abi di dieu bade macakeun sajak tugas bahasa Sunda. Nu judulna Paturay ti Bapak Surachman. Sora nyawa kari sakesetan napas biola. Ngaleparkeun lagu lumayang hideung. Teuntreum temen anjeun yang saya nung luang ka tukang ngaluheuk. Nembongan lila sakesetan, duh sakesetan ti dinya. Sirna mutiara kuring tina watangna. Napas biola nu ngageriheun nyelekna jero tangkepan. Sakitu sajak ti abdi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.